Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanul qirodi sareng ari pirang-pirang rukunna qirod. Ari qirod te maparobati khomsatun eta aya lima. Aqidun tegesna kahiji jalma anu akadda. Wasigotun sareng kadua segat, waro sumalin sareng katiluna modal harta, wa amalun sareng amal, wari ibuhun jeng bati, berarti wa amalun jeng kaopatna amal, wari ibuhun jeng kalimana bati. Wasyurutuhu sareng ari pirang-pirang syaratna itu qirod. Ayakuna etayen bukti itu qirod teh beda rohimi eta ku pirang-pirang dirham. Wadana niri jeng pirang-pirang dinar. Al-kholisoti anu murni, anu bersih. Wayakuna jeng yang bukti naon aribhu batina teh mustarokan eta pikeun rerejengan bainahuma diantarana itu malik jeung amil bihasa bisarti kalawan ngitung-ngitung syarat. Wa arkanur rohni jeung ari pirang-pirang rukunna rohnun gade arbaatun eta aya opat. Akidun tegesna kahiji jalma anu akad, wa marhunun jeung kadua anu digadekeunana, wa marhunun. Marhunun wa marhunun bihi. Jeung katilu barang anu digadekeunana, wasigotun jeung kaopatna segat. Wasyurita jeung disyaratkeun fil marhuni dina anu digadekeunana naon kaunuhu kabuktianana itu marhun teh aenan eta aen. Yasihu anusah naon bayuha ngejualna itu ayin. Walau kana jeng sanajan bukti itu ayin te musaan etanu sumarambah. Wafil marhuni bihi jeng syarat dina marhun beh. Marhun beh te barang anu digadekeunana naon kaunuhu. Buktina itu marhun beh te dainan eta hutang. Walau manfaatan jeng sanajan bukti eta anu manfaatnya. Muta'allaqatan tur anu dicantelkeun bidzimati kana pertanggungjawaban. Kama sapertikeun perkara idza alzama di mana-mana mastikeun saha insanun jalma dimatan kana tanggungan. Akhara anu sejen hamala anu mikul itu insanhu kana itu akhor. Ila makata ka nagara Makkah fi awali syahri kada dina mimiti bulan anu. Wasallama jeung masrahkeun itu akhorhu ka itu insan al ujrota kana buruhan. Wa khaufa jeung sieun itu akhor min harbihi tina kaburna itu insan. Patolaba maka menta itu akhor teh min huti itu insan. Rohnan kana gade bainahu desa esuna itu rohnun te yasihu etasah itu rohnun. Titik. Wa arkanul wakalati jeng ari pirang-pirang rukuna wikalah atawa wakalah ngawakilkan arbaatun eta opat. Muwakilun tegesna kahiji anu ngawakilkan anak wawakilun jeng kadua wakilna wa muwakalun jeng katilu anu diwakilan anak. Wasigotun jeng kaopat segat lakin layu syaratungan tetapi nah ente disyaratkan naon al-kobulu kobul narima lafkan kalawan ucapan.